Mana pun aja. Siap Tom. Siap. Olahraga Tom, sok kena Tom. Bisa. Anjing bener anjing. Olahraga Tom. Nikmat dia hirup balik gawe mandi enggeus dahar enggeus ngopi euker budut loba nikmat ge hirup ya Allah. Sombong amat. Bukan duit. Kayak kudu beak. Kayak si Pajar sama kena. Jar, kenaon? Biasa toh ngopi. Ngopi ka Jen? Sok atuh buru ka dieu bareng ngopi. Jar, mana sok ngusep keneh tara? Nya sok Tom. Enggak perlu urang mah nguseup sia mah. Ayolah, aing ngilu ngusep Jar. Hayu Tom, ngilu nguseup. Ku keisukan urang di kabaran. Besok tuh Jar, isukan kabaran bae ya. Siap Tom, hati-hati. Udah deh Alah anjing, nah urut aing beak. Anjing urut aing. Oh, anak bagong ieu mah dihilian jiga nate euy. Goblok emang si anjingnya Tommy. Wah, keur mah aing urut teu deui aing urutnya. Nya aing urang urut ieu. Aing. Naon sia monyet? Yo sok aing di dieu di Cikebo goblok. Wow. Setan teh sia bagong. Goblok. Cuma sih mau nyengat aing apa sih goblok. Kalau di mana telepon Kunyuk. telepon ini. Tom, euy. Hidup lain juga. Coba ini deh. Bener mana? Mau labu sih banyak kan aku mau goblok. Aduh, aing labu. Cing. Jangan aing potong. Potong-potong sih goblok. Iya buru-buru. Aduh, iya jangan potong kayak tukang urut sih sama buru. Tukang urut di mana kunyuk? Iya jangan aing potong ini. Aduh, buru banyak tukang urut buru asih Tommy. Tolong mana kan? Tukang urut tahu buru. Aduh, lain tol lain ini nyari. Jar, Woi, aing mau ke permainan Jar. pengen nonton. Lagi. Oh, bro. Jika nanya permainan naon? Kurang masukkan botol sama ya. Oh, mereka ngalungkeun eta. Langsung asup gitu kan eta maksudnya. Langsung. Bruh. Ya, Tak saya suka dia. jago kan bisa asup kan nih. Aing pasti dia. Tah, anjing ke bawah deui. Mana yang dia? Mana yang itu? Si aing mah bener berarti. LOL. Sok paningeun. Oh, dia tersuka satu. Nyet. Si bagong lagi topak ru anjing we teh. Parah bener euy.